wabarakatuh. Sampurasun, wilujeng subuh mitra sadaya, tepang deui sareng simkuring pun Widi Chandrawinata dina program Subuh TV. Alat transportasi anu ngagunakeun tenaga sato nyaeta salah sahijina keretek. Anu ayeuna jarang dipilih ku masyarakat dina sabudeureun Majalaya. Sato anu dijadikeun tenaga keretek nyaeta kuda. Daerah anu masih kene aya keretek di Majalaya pernahna di daerah Sambilalu, Majalaya, Kabupaten Bandung. Rute anu biasana dilewatan ku keretek nyaeta Panyadap, Majalaya, Patrol, jeung Pancaksuji. Tarif anu dipajek nyaeta ti mimiti 10.000 nepi ka 10.000 upama jauh. Panumpang anu bisa ditarik ku keretek minimal genep urang. Penghasilan narik keretek sapoena bisa 70 nepi ka 100.000 upama rame. Tapi ku ayana transportasi anu leuwih modern salah sahijina ojek online miboga pangaruh anu gede kana ekonomi keretek. Lantaran batur leuwih milih ngagunakeun transportasi nu leuwih gancang nyaeta motor. Ekonomi keretek nurun nepi ka 50% sabab kaayaan ojek online jeung transportasi modern sejenak leuwih rame. Muhammad Akmal, kumaha kayaan di lokasi? Matur nuwun ka Widi Chandrawinata di studio. Iya, simkuring Muhammad Akmal di dieu bari tumaros ka tukang kretek wae di Majalaya. Assalamualaikum Bapak. Salam. Abi di dieu Muhammad Akmal di liputan subuh. Nah, sadayana abi bari tumaros sama Bapak. Bapak Abdurrahman, Bapak Abdurrahman ini di Rancakaso dengan pada Mukti, pada balan karena tukang keretek. Berapa penghasilan sadintena di naik keretek teh? Kadang-kadang pikiran 50 kalau pernah deh penting nama kalau para anjena bakal udah dalam bapak gitu. Cara sangkan keretek masih dipikawanoh atau masih dipakai di era modernisasi ieu salah sahijina transportasi keretek kudu miboga inovasi anu matak ngirut ka panumpang. Salah sahijina dina kabersihan keretekna, ngajalankeun keretekna, milih kudana, jeung cara ngarawat kabersihana. Salah sahijina kokotor kudana ulah di mana wae. Ku cara kudu make karung dina bagian tukangna sangkan lingkunganna tetep bersih. Tur nu naik ngarasa merenah. Harapan masyarakat kana transportasi keretek sangkan leuwih dipikaresep nyaeta kudu leuwih inovatif, bersih, tur aman nalika ngajalankeunna. Dan abi ti liputan Subuh TV, abi Muhammad Akmal di dieu bari tumaros ka ibu sadayana nami ibu Buati mohon. Di dia abi teh gaduh patarosan kang ibu saputar kretek. Tah patarosan anu kayak teh. Nah, ibu milih naik kretek daripada naik transportasi anu leuwih gancang seperti ojek online anu ayeuna modern. Jadi ibu makan keretek wae. Oh, ibu mah lebih enakan kretek. Mohon. Ini menjajakeun pulang kana keretek. Oh, mohon. Terus patarosan anu kadua, numutkeun ibu kumaha kenyamanan naik kretek teh? Enak we. Enak. Mohon. Enak kan keretek itu capek. Mohon. Atur ngantosan ya. Antosan muatan sapali deui. Oh, mohon. Jajan bingung sang angkat. Bingung angkat. Mohon. Jadi Terus patarosan anu katilu numutkeun ibu harga naik kretek di zaman ayeuna teh terjangkau atau napi teu
Jangko dia namanya nama kumah orang. Mohon terjangkau. Mohon. Si anak sebat abal. Mohon. Aku lagi bilang ke 4.000 Mohon. Ung sakitu mah pantarasan ti abi hatur nuhun Ibu Wati. Ya, ung sakitu nu abi jasa informasikan salajengna ku abi pasikeun ieu Kang Susilo di Candawinata. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa, warta dinten ayeuna dicekapkeun dugi dieu. Mugi ieu warta janten manfaat kanggo pamirsa sadayana. Simkuring pun di channel Winata, sejak amit mundur, amit mungkur, bobo sapanon, carang sapakan, hapunten samudaya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.